naon sih? Kita make ohoge. Hanya tuh ya tuh. Jibrutnya yang mungkin aku jibrut. Terus jibrut makarek teh dahar, barang dahar. Terus jibrut dia teh dahar. Urang ge tadi geus dipongal langsung di dahar diteureuy digayem urang teh nya. Saja Can aya teh. Sampai peratus jibrut sih. Teh pahit haneut. Kantun bade barang tuannya. Ya heula ieu heula teh. Digawe heula apa? Jeki. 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 Kopi daman hati. Jeki. Bapak-bapak ibu-ibu sakumaha tadi janjikeun ku Cai Dartos nyanyi tos jibrut urang barang tua. Setahu hei leungeun. Maneh dia leungeun siasupun kanaon eta. Kotor atuh meureun. Geuleuh. Kukumaha heula si terek dahar ujug celebek ka dinya. Ujug celebek we kana hakanon. Kumaha menjadi hasil nyeuna. Kumaha heula jeung bersih sih teh. Punten ah bade si banyong. Wah, Bade si banyong. Kumaha ge ngomongna. Kumaha? Leunang euy mah. Leunang. Nah, Kumaha kira? giliran urangan. Dahar dahar. Jeki. Terus dia tinggal nyelap di kana kelek. Tadi kana kelek langsung kumaha ieu kana kelek tuh kumaha. Kumaha lah cing berseka hidup teh. Tuh. Bau tamaga. Orang-orang. punten bade si babanya lah. Enggak. Kok disejen. Ini tinggal tuangan simpurin. Jeki. Geus katilu kali maneh rek dahar di sacan kukumah. Pokok geus tilak kelek. Dek barang akang kukumah. Ganti we pananganna tuh. Tidak. Tuh kurang enak mah. Urang nu nyanyi maneh nu jibrut. Jibrut mana? Ya. Jeki. Oh Jeki. Barang tuan ini. Mangga hatur nuhun. Lah kokot ya. Kokot. Urang jibrut. Ya suka kan ulang tanyakeun anu lalajo. Anu bieu nyelap kana kelek kokot nu mana bieu? Da urang mah kieu cenah. Kana kelek. Tapi mana kana kelek nu kencanya? Ieu mah bersih. Kita tadi oke lamun bangkuang. Ganti ulah. Sedih ku jibrut sudah bagian dahar wae. Jadi model tuh urang nyanyi bae. Jika nyanyi. Lamun ceuk lagu anu kudu gerakkeun. Oh digerakeun geurikeun. Kolocoran kolom merah. Kolocoran kolom merah. Kolocoran. Oh,
anak hayam Hayam. anak hayam reang baik Yang baik. nah eta lantuna siap jadi model diharap tomak emik atunan bisa bener tah gitu dia orang deketin apalagi yang besok ngopi bergerak yang halus bergaya inilah seorang penari latar pentil buta si ganteng si gagah dia adalah seorang teman dari Jahat Tingkir kasep nama kasep ganteng nama ganteng ngan buta kungkul siapa? Maria kol siap kolocoran neta kolomeran anak hayam reang baik kocoran neta gogoleran lamun hayam reang baik reang aja harus daharun keang tuh ayat kene gunang Hajat, gua hajat. Bagian yang teangan dia dadahareun. Bung cuman kieu rek barang dahar teh komo tadi mah hukuman anya leungeun unggul. Ai dieu di dinya kudu berseka, geus kokoso dan geus gogoleran. Kotor teh awak, langsung barangakan. Kudu mandi heula memang kieu teh mun hayang bersih dina geus kokotoran teh. Naon? Pentingnya ya, udah sih. Gak lihat otak awak. Tapi tribun aing mah kumaha. Goleran mah mana leuwih ieu tuh basi gak beli kotor sih. Tapi teu bae sadena mun teu mani. Mani heula. Sok urang diberek caina. Cing kamu lah. Diasupkeun ka dieu cenah mani heula. Siang ngarantang sama sih. Era paling mah kemani, rumah nih heula bersih. Niat heula nu halus niat. Punten Bapak Kuwu, Pak Ibu-ibu sadayana abdi bade adus. Bili barade nongkrong keur mandi mangga lalajoana. Saumur-umur abdi mah sok lobaan mandi teh. Biasanya we tong kusarangan we sok era. Nini aki-aki budak ora parawan orok lalajo udah bermandi. Hayang mati ngopi. Ngopi. Ini mati kudu bersih heula. Ekonomi. Penonton pada ibadah heula nawe kulo hadasil akbari lillahi taala. Kudu ekonomi. Atau bersih? Iya masih. Kan kayak kopi apa? Jangan di sini.